Sampurasun Baraya, alhamdulillah Cupis bisa hadir kembali di episode yang ke-57 ya. Alhamdulillah di sini Cupis minta mohon dukungannya kepada teman-teman semua dari mulai Sukabumi, Cianjur, Bogor, Bekasi, Jakarta, mohon dukungannya ya. Dan tak lupa buat Bapak RW juga Cugenang, mohon dukungannya Pak RW. Buat Kang Wawan juga Cipanas, Puncak, Cimacan yang punya kawasannya juga, mohon dukungannya, like, komen, dan subscribe ya, biar nggak ketinggalan video yang akan Cupis tayangkan selanjutnya juga. Dan buat para anak-anak Margaluyu ya, khususnya Kelurahan Muka ya, buat Margaluyu RT 04 RW 21 nya juga, buat Agusnya juga, Ali, pokoknya buat anak-anak game yang suka nge-game, tolong komen lagi ya, sekarang akan tayang tampil lagi Cupis ya. Dan buat itu ya, buat kakak Hani juga supaya sehat selalu, berkah selamat. Oke, Kancah TV mantap. Tuh, naon wae di dieu? Ham nyapu ku urang teh keur ngadaguan babaturan ya tita tadi can datang kok kakesel kieu Aing tun kamari urang geus menang di bantuan PKH, mana geus menang can? Alhamdulillah, syukur we aing geus menang deui bantuan di PKH mah Ham. Urang mah geus lagi can menang deui. Emang bantuanna mangrupa naon? Biasa we sembako tun. Aya beas 5 kilo, terus daging ayam 1 kilo, terus endog 2 kilo, minyak 2 liter, jeung eta we mie 5 bungkus. Loba oge Ham, kabeneran atuh urang ngiem lah beasna 2 liter mah. Urang di imah geus teu boga beas. Ampun tun lain teh hayang meneng nginjem. Di kamari keneh ge kabehana geus beak. Nah, geus beak deui, pan kakare kamari menang bantuan teh. Eta gara-gara nama budak urang dikasih bulan pisan. Naon dijual ku budak maneh? Lain dijual tun. Jadi kieu carita nama kamari teh urang keur ngembah daging. Budak ngagorowan, "Pak, udang, Pak." Si mama pemasakeun gas, itu urang hudang. Eueuh kabehanana beak. Oh, ngimpi atuh maneh mah. Di mana Tun? Non, mana mabok? Diuk heula. Aing mah. Sebenarnya mana teh di mana atuh? Make jeung mabok segala. Eta geus dinu hajat, nepo hiburan. Pan hiburan ge ka karakter. Nah, geus balik deui. Nya, hanas aing geus persiapan mabok sing euy. Ai sugan teh hiburanana dangdut. Pas ka ditu teh marawisan. Bingung aing ngajogedanana kumaha. Oh, kitu. Nya atuh kari joget behe kumaha ngeunana maneh. Ceng. Ari maneh teu mikir pisan, marawisan kumaha ngajogedanana, da aing bingung teu bisa. Pang nama era mah nya aing rek joget sorangan. Lah kumaha sia we? Mabok di aya keneh ka era mah nya. Pi, ari nu maot teh di dinya teh saha Eta pamajikan RT. Oh, emang geringna geus lila eta teh Pi? Lila aya kana 3 bulanan mah geringna. Oh, gitu. Terus dikuburkeunana di mana, Pi? Eta di tanah wakaf. Eta mah salakina pas rek dikuburkeun ngamuk teu narima. Nah, make jeung teu narima sagala. Pan bereunu maut mah lumrah kudu dikuburkeun, Pi. Pasti moal narima tuh. Pan salakina mah masih hirup. Tuan, urang mati saprak nginjem duit ti Bang Emok, ieu mah jadi lega teh sia. Atuh hebat maneh mah nginjem ka Bang Emok teh bisa dipake ngabangun. Lain dipake ngabangun. Ari geus kumaha? Ongko biasana ngomong imah digedean, dibangun kumaha maksudna? Ah, henteu duit ti Bang Emok mah henteu dipake ngabangun. Biasa be dipake keur sapopoe. Ari tadi maneh ngomong cenah imah jadi lega. Emang kumaha caritana eta teh?
Nyati saprakna nginjem ka Bang Emok teh TV dijual, kulkas dijual, lemari oge dijual sia. Pokona mah tun begitu lunas ka Bang Emok, imah jadi lega. Nya ari lega nama pasti lega ngan maneh sangsara meureun. Aduh, Aya naon, Kris? tadi di pengkolan, mobil katabrak kunini Nu balik ari ngomong teh. salah. Malum kerewas matun. Maksud orang teh, sini nih katabrak ke mobil. Pengen kertarik mobilnya teh. Tah gitu ngomong teh jadi jelas ka urangna. Tuluy kumaha tah nini-ninina? Nya, pas kurang disamperkeun teh. Kudu ngeunaheun hungkul barabak. Oh, nya syukur atau ingan saukur barabak hungkul mah. Nya, nu babak teh leungeuna, nu lainna mah hancur nu aya. Ham, hari mana orang Sunda asli Nya asli atuh orang Sunda. Kalau orang ge dua anak orang Sunda, emang naon gitu? Cing, lamun bener maneh asli orang Sunda. Pan aya di Sunda mah kadaharan lolobana disararingkat saperti cirengnya aci digoreng. Tah urang rek nanya ari comro naon hartina. Gampang atuh combro mah. Oncom di jero, Bener oge aya misro. amis di jero. Tapi bener deui oge Cing lah urang mah penasaran hiji deui werek nanyakeun ari gehu naon hartina. Komo eta gampang pisan. Toge jeung tahu. Tah, enak urang ek nanya ka maneh. Maneh urang Sunda asli lain. Ya urang mah asli Sunda atuh, matak urang apa singkatan dahareun-dahareunna ge berarti asli urang Sunda. Lamun kitu mah urang erek tanya, "Ai joting naon?" Joting asa kakarek ngadenge urang mah. Taluk lah. Engko orang Sunda, tapi tak apal joting. Yeuh, joting teh jombrona dilihat teuing. Hari nu kitu lain hakaneun tapi ngaredek aing.